bakal aman jeung bakal beunghar. Alhamdulillah darul aman. Dulu ngamimitian ngajina rebo, urang berangkat ka darul amal minggunya poe Senin geus mulai rapi. Ngamimitian ngajina rebo. Jadi 3 hari setelah pindah urang langsung mulai ngaji. Diusirna mah geus lila. Kan urang kabur poe Minggu. Ya, poe Minggu malam. Poe Senin urang ngamimitian mupana. Poe Rebo ngamimitian ngaji nanti. Alhamdulillah hayat kabur. Ya, tak alhamdulillah subur mak. Ya, jadi lamun urang arek usaha poe naon we? Senin. Lamun urang arek usaha peternakan poe naon? Sabtu. Lamun urang arek bina rumah tangga ka Minggu. Minggu. Gitkeun cepet. Siap. Besing. Nah, kiai ge sok dieu kan sok jadi pertanyaan urang teu nyaho. Wah, teu nyaho wae. Hukum ngaji jadinya. Wain turid jeung lamun ngarepkeun anjeun al-hijama ta kana hijama pas sulasa maka kudu poe salasa tapi saatihi maka indalem jam eta sulasa haroku dima ngocor na geti harokul dima ngocor na geti. Poe Salasa alusna jeukeur berobat kan berobat zaman Rasul dulu lamun puyeng-puyeng teh dialah getih ya. Dialah dibotakan disilet dialah getih puyeng atau disedot eta alusna poe Salasa. Makana saat ala pengobatan ala santri dicanduk bekem atau dikerok disedot getina pina tarang ya di sini. Ya. Eta alusna poe naneng? Poe Salasa. Poe Salasa ngocorna getih para sahabat. Wah. Berobat ya. Nah, artinya kalau berobat orang misalkan ada lampun cuci darah, naon tak kita habis ingin menayakan alusna poe naon? Poe Salasa. Wain surbar meriin jong minum na jalma wayoman jong dina dawaan berobat. Poe Salasa teh dialuskeun untuk berobat. Panikmal yaum maka alus-alusna poe yaumul arba. Lamun berobat mah saena teh berobat mah berarti umum nya. Alusna poe rebo. Alusna poe naon? Rebo. Lamun berobat saena poe rebo. Wa fi yaumil khamis jeung poe Kamis qada uhajin. Nekani pangabutu fa'inna alloha maka sa'anana Allah ya'dunu izin mizinan Allah bil kodo ikalawan naik peci habis bil kodo ikalawan pangabutu namun orang ayat kebutuhan arka lamar pagawean arka lawan alusna poekem ayat didatangi ke orang jang ustaz anak abdi arek tiga we. Sayang. Ya. Anak abdi arek tiga we iya kumaha alusna poe naon ya? Naon we geus berangkat sekolah ki bejaan kudu poe Kamis. Nah, ya deui. Wa pil Jumati ari poe Jumat mah tajwijun alusna teh kawin. Atau Kamis sore enak kawin kan Minggu wa ursun jeung papanganten ayo ursun kan sok disebut walimatul arsy berarti papanganten poe Jumat mah alusna teh kawin Kamis sore jeung lejetna atau poe Jumat sebelum as sebelum asar alusna kawin jeung papanganten makanya sok disebut sunah rasul. Ya. Kedina dina nyampe praktek apa belum? Belum. Gimana baru kerja jelasin praktek.
Waladatu rijal jeung ngeunahanna lalaki ma'anisa jeung awewena. Teu poe Jumat mah berarti waktuna bercumbu. Lain makanya di Saudi mah neng Jumat teh pos poe Minggu libur. Di Jumat teh lalakina aya di imah kabeh. Ngagarap sawah nama masing-masing. Ya, boga. Kolektor boga eta ge. Ya, karena Jumat teh libur aya di urang Minggu, ngikutin ieu sih orang Nasrani wae. Hari di batur mah Jumat. Ya, Jumat teh libur, libur sakola teh lain Minggu. Nah, Jumat. Wadal ilmu ari ieu ilmu pelayahwihi untuk ngaliputan eta ilmu ila nabiyin angin nabi awasil nabi atau wasiat nabi. Iya ilmu iya teh ku nabi sok diangge. Jadi ulah cuk batu. Iya teh ayat si rasul na ayat si nabi na itu. Jeung wasiata para nabi berarti ternyata lamun kiai sok dipakai katanya kajeng kalau berdasarkan ilmu yang lain berdasarkan menurut cepane ya maka nah, dicatat maka besing jadi kiai anu dipakai katanya datang ke iki contohna pak kiai Rizki anak adli arek kawin poe sabtu bulan akhir bulan mun bisa poe Minggu atau nanti poe Kamis atau poe Jumat gitu. Jadi orang tuh kudu ngabejaan ya terus bulannya mun sayana bulan Syawal atau bulan Ramadan gitu. Hujan wal yuriman yang kudu bikin acara anggen beta deh wal yuliman yang kudu bikin acara anggen artinya waliman waliman kan om acara atau resep si sogi anu alus walau bisa bin alawan mbedi mun urang resepsi mun bisa mun mampu ulah kurang tim mbedi jangan kade resepsi na ulah hayang supaya batur undangan ngarang resepsi teh syukur syukuran ulah hayang supaya batur undangan batur undangan kajuk kan ulah kieu nya diurang mae diurang ya hajat kumaha hajatna untung cek pinter gitu ya hajatna untung arek dagang apa arek syukuran ya ulah sarua kun hajat jeung dagang ya ya arek untung ngaranna geus syukuran kun cenah hajatna teh rugi urang mah teu boga utang teh meureun berlebihan teh hiburan 7 hari 7 malam anu datang lama kan kiluan coba harus dibayar kiluan tuh namun anu syukuran minimal begini bejar kanu katanya bah kumalam uing aja tarik untung bejar aisyar dagang lain ya lah mereka syukuran kok yang behiji juga syukuran ya tuh sudah fokus ayo undangan syukur ke kita jun gitu ya. Nah, iya ayat kita. Kama kaya barang atak kang datang manak lan ngalikun anir ruat tina malapata kabahaya kan misak diruat, kudu diruat. Jadi syukuran karena orang supaya terhindar dari bahaya. Bahaya. Bejanya kalau kanarik hajat niatnya ulah dan ya. Ulah dagang ulah jatuh di rugi ulah itu karena niatnya sih salah hajat banget eh dulu niat syukur syukuran ya, besok masih apa namanya tak besok syarat menjelaskan wanita yang kita nikahi seperti apa dan harus bagaimana
ya. Ini baru hari-harinya nih. Baru hari-harinya besok berarti koyo nadoma asaminu wa tamru kadawal akhir al haisu illa inna lam ya salit. Berarti besok pertanyaannya gini. Abi kumaha lamun teu boga domba-domba acan. Kan hari tadi resepsi paling biasa yaitu mengeluarkan domba hiji. Abi kumaha lamun teu domba-domba acan. Tapi besok di bejaan. Kedah make naon namun teu gaduh domba-domba acan. Wallah alam. Besok beriji. Bana bemalan tanah. Tawasul